Sampurasun pamirsa nu dipiasih ku Pangeran, tepang deui sareng pribados dina acara Pani Ismana ngalangkungan kanal YouTube YKB nyaeta YKB Bahasa Sunda. Pamugi para wargi sadayana aya dina ginanjar kawilujengan. Sate acana urang ngaguar acara ieu, urang dumeuheus ka Pangeran. Nun ama anu linggih di sawarga dina dangit ieu abdi-abdi sadayana lapar sareng haus nganadangukeun piwuruk anjeun. Ku kituna mugia anjeun masihan hikmah supanten abdi ngartos, supanten abdi terang naon anu dipikohoyong ku anjeun. Abdi siap ngadangukeun piwuruk anjeun. Amin. Pamirsa, dina dangit ieu Pani Ismanah nyandak jejer bisa ngabedakeun dicandak tina Imamat salapan ayatna anu ka-22 dugi ka pasalna anu ka-10 ayat anu ka-11 atau ayat luluguna dicandak tina Imamat 10 ayat anu ka-10 anu kieu unggalna maneh kudu ngabedakeun mana anggoeun Allah, mana pakeun umum, mana nu halal, mana anu haram. Pamirsa, hirup anu kamanah diawitan ku kamampuhan diri ngabedakeun, milih jeung ngalakukeun naon nu janten kahoyong Pangeran dina kahirupan urang. Cutatan eta negeskeun pentingna bisa ngabedakeun atanapi milih jeung ngalarapkeun kahoyong Gusti sangkan hirup urang jadi berkah keur sasama bisa ngamulyakeun Gusti. Bacaan urang dina dinten ieu nyaeta dina Imamat anu ka-10 negeskeun pentingna keur kaum Israel ngabedakeun antara anu suci jeung anu henteu, antara anu najis, anu tahir dina kahirupan maranehna. Nah boga kamampuhan ngabedakeun teh penting keur kaum Israel, tangtos penting pisan. Kahiji bisa nulungan maranehna sangkan hirup suci di payunan Gusti oge sasama. Anu kaduana bisa nulungan maranehna dina nangtukeun sikep. Atau anu katiluna maranehna bisa jadi contoh anu bener keur sasama di sabudeureunana. Mampu ngabedakeun mana anu kamanah ku Gusti sareng anu teu sapagodos sareng pangarsana kedah teras-terasan diasah jeung dilarapkeun dina kahirupan urang sadidinten. Nah supados naon? Supados urang janten caang, janten uyah di dunya ieu. Hirup urang bakal jadi alat keur ngawawarkeun mantenna di sabudeureun di mana urang aya. Mung sakitu panglenyepan dina dangit ieu mangga urang ngadeuheus ka Pangeran. Nun Gusti Yesus hatur nuhun ngalangkungan aosan Imamat dina dangit ieu abdi diwurukan yen abdi sadayana kedah tiasa ngabentenkeun mana anu hirup sapagodo sareng anjeun sareng anu henteu, mana anu haram, mana sareng anu tahir. Pasihan kakiatan ka abdi sadayana supados abdi tiasa ngalarapkeun hirup anu leres anu sapagodo sareng pangarsa anjeun. Hatur nuhun Pangeran. Amin. Pamirsa, mung sakieu panglenyepan anu dicatet tina renungan wasiat ieu mugia ngajandarkeun berkah kanggo urang sadayana. Ulah hilap, di like, di komen, di subscribe margi eta teh
penting pisan kanggo naon tiasa nyebarkeun Injil kasalamatan kanu sanes. Gusti Yesus ngaberkahan. Amin.